Tuh, mohon sok dilajang deui cenah. Siap diantos nya. Kasih Dani. Mohon. Kadi naik jeung saha? Hayang tapi daya rencang cenah tadi teh. Nya gua kok. Eh, tapi kadi tadi teh. Burang Jumat. Karena di iya ieu mah. Nuju di Bumenakan Dian, ayo. Grup YouTube kena YouTube ya. Ewan nyungkeun alamat lengkap sih. Tah. Daerah itu naon? Apa aya di Sherlock tadi? Pak, abi mah Pak, ampun, Sherlock mah mata mun nyempel.